Oke, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Kita panjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala bahwa pada hari ini saya nak guna bahasa apa sekarang? Bahasa Sunda ke bahasa Melayu? Minggu lepas bahasa apa? Melayu, Pak. Sekarang Melayu ke atau Sunda? Anwar? Sekarang harusnya Sunda. Oke. Minggu lepas Melayu ya. So, sekarang saya nak guna bahasa Sunda. Ini adalah sarahan dengan saya kali terakhir sebab minggu hadapan nak sarahan dengan Puan Dr. Rali Yulipar ya. Okey, saya nak tukar dalam bahasa Sunda. Atur nuhun ka Pak Esa, Pak Ujian, anu parantos ngabantos dina ieu acara perkuliahan Zoom meeting. Dinten ayeuna para mahasiswa sadayana urang baris ngupingkeun sawala atanapi presentasi di dua mahasiswa anu baris ngadugikeun proposal panaluntikana nyaeta ti Febianti Azahra sareng ti Salsabila Adenia. Sapertos biasa masing-masing mahasiswa baris nyawalakeun proposalna dina 5 dugi ka 10 menit. Saparantosna eta ke baris di komentaran ku Sim Kuring salaku dosen. Oge saparantosna rengse di komentaran urang baris ngalih ka WhatsApp grup kangge ningal oge komentar-komentar di mahasiswa anu sanesna anu teu acan presentasi. Supados henteu nyangkolong kana waktos, mangga ayeuna urang kupingkeun sasarengan presentasi ti Febianti Azahra. Febianti waktosna 5 dugi ka 10 menit, teras ke disambung ku Salsabila Adenia. Mangga waktosna nyangakeun ti ayeuna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Febianti Azahra. Kali ini saya akan mempresentasikan proposal saya yang berjudul Sistem Kuli Kontrak di Perkebunan Deli pada rentang tahun 1880 hingga 1942. Pada bagian latar belakang, wilayah Deli pada masa pemerintahan Hindia Belanda merupakan bagian dari wilayah Keresidenan Sumatera Timur atau Osvan Sumatera. Deli berada di wilayah pesisir pantai Sumatera Timur yang serta diapit oleh dua sungai, yaitu Sungai Wampu dan Sungai Ular. Kondisi geografis Deli seperti ini menjadikan pada masa pemerintahan Hindia Belanda wilayah Deli dijadikan tempat eksploitasi lahan dan wilayah hutan oleh pihak swasta yang dijadikan sebagai wilayah perkebunan. Perkebunan di wilayah Deli tak lepas dari pemberian konsesi tanah pada tahun 1862 oleh Sultan Deli, yaitu Sultan Mahmud Al-Rashid Perkasa Alam, kepada pengusaha tembakau Belanda, yaitu Jacob Nieuwhuis. Yang pada tahun 1869, Jacob Nieuwhuis membentuk firma Namlos Vennootschap Deli Maatskappij. Kesuksesan perusahaan ini dalam menghasilkan tembakau yang laku di pasaran Eropa membuat para investor menanamkan modalnya di Deli, sehingga wilayah Deli sehingga wilayah Deli ini perkebunan di wilayah Deli semakin berkembang pesat, serta terjadinya sistem liberalisme di Hindia Belanda yang mana pada tahun 1870 diterapkannya kebijakan Undang-Undang Agraria atau Agraria Wet membuka peluang bagi orang asing untuk menyewa tanah di wilayah Deli untuk berinvestasi di dalam bidang perkebunan. Meluasnya perkebunan berdampak dengan kebutuhan tenaga kerja. Nah, akan tetapi penduduk di sekitar wilayah Deli ini enggan menjadi kuli perkebunan. Mereka memilih menjadi petani di ladang mereka masing-masing. Serta para penduduk lokal ini kinerjanya buruk dalam hal penanaman tembakau. Atas usulan T.J. Kramer, rekan kerja Nieuwhuis, maka tenaga kerja ini didatangkan dari
wilayah Penang yang beretnis Cina. Hal ini didasarkan anggapan bahwa para pekerja kuli Cina ini lebih giat dan tekun dalam menanam tembakau. Selain itu juga ada kuli-kuli yang didatangkan dari Jawa. Proses pengadaan tenaga kerja ini menurut beberapa sumber didapatkan melalui makelar atau jasa perantara yang dalam bahasa Belanda disebut werven. Para pengusaha perkebunan Delhi ini juga mempekerjakan kuli Jawa dikarenakan kuli Jawa ini sudah terkenal memiliki keterampilan dalam bidang pertanian yang cukup tinggi, sehingga mereka akan mudah menyesuaikan diri dengan bekerja di perkebunan. Para buruh yang dibawa ke daerah Delhi ini ke wilayah Delhi ini menggunakan sistem kontrak. Sistem ini biasanya mengikat masa kerja buruh selama 3 tahun dengan biaya transportasi dan tempat tinggal ditanggung oleh para pengusaha perkebunan. Setelah masa kontrak itu selesai, para buruh boleh kembali ke daerah asalnya atas biaya perkebunan atau memperpanjang masa kontrak kerja sesuai dengan keinginannya. Penawaran yang disampaikan sebelum menandatangani kontrak biasanya mengenai lama masa kerja, tempat tinggal yang memadai, atau upah yang besar. Akan tetapi pada nyatanya upah yang diberikan itu hanya beberapa ringgit saja, serta perlakuan tuan kebun terhadap para kuli ini kasar dan semena-mena. Oleh karena itu, banyak kuli yang melanggar kontrak kerja sehingga banyak kuli yang melarikan diri. Banyaknya kuli kontrak yang melarikan diri ini, maka pada sistem kontrak ini pada tahun 1880 diterapkan peraturan kuli ordinansi atau ordinasi kuli yang mengatur pemberian hukuman kepada pekerja kuli yang melarikan diri dan memberikan jaminan kepada pengusaha perkebunan terhadap kemungkinan-kemungkinan yang akan terjadi, serta adanya penerapan penalesansi, yaitu sanksi hukuman yang diberikan bila para kuli ini melanggar kontrak. Hukumannya bisa berupa denda, hukuman atau penjara oleh majikannya. Artinya berat dan ringannya hukuman tergantung pada kemauan majikan atau tuan kebun. Adapun dari latar belakang tersebut didapat rumusan masalah. Yang pertama, bagaimana proses perekrutan para kuli kontrak. Yang kedua, bagaimana penerapan sistem kuli kontrak di perkebunan Delhi. Serta yang ketiga, bagaimana dampak sistem kuli kontrak terhadap kehidupan kuli kontrak. Adapun tujuan dari penelitian ini, yang pertama, mendeskripsikan proses perekrutan kuli kontrak yang akan dipekerjakan di perkebunan Delhi. Yang kedua, menjelaskan penerapan sistem kuli kontrak di perkebunan Delhi. Yang ketiga, menjelaskan dampak dari sistem kuli kontrak terhadap kehidupan kuli kontrak di perkebunan Delhi. Manfaat penelitiannya, yang pertama, manfaat teoritis. Yang pertama, memperkaya penulisan sejarah dalam kaitan sejarah perkebunan dan perburuhan. Yang kedua, dapat memberikan referensi bagi penelitian relevan selanjutnya. Kemudian ada manfaat praktis. Yang pertama, memberikan wawasan baru bagi penulis mengenai sejarah perburuhan dan perkebunan di Nusantara, khususnya Delhi, serta sebagai sarana mengembangkan daya berpikir analitis penulis. Yang kedua, memperkaya wawasan hasanah keilmuan sejarah mengenai sejarah perkebunan dan perburuhan di Nusantara, khususnya di daerah Delhi. Adapun penelitian terdahulu, di sini saya menemukan 4 penelitian terdahulu. 2 di antaranya berfokus pada kehidupan kuli perempuan di perkebunan Delhi. Sedangkan untuk penelitian dari Yasmis, yaitu berupa tesis yang berjudul Kuli Kontrak di Perkebunan Tembakau Delhi, Sumatera Timur, berfokus pada kuli kontrak pada masa waktu diterapkannya kuli ordinante, yaitu pada rentang 1870 hingga 1913. Sedangkan untuk penelitian Ardiani Devi lebih berfokus pada penderitaan kulit di perkebunan Delhi dalam rentang waktu 1920 hingga 1942. Untuk penelitian saya sendiri lebih berfokus pada dampak dari sistem kulit tersebut, baik laki-laki maupun perempuan, serta rentang waktu yang saya analisis mencakup tahun 1880 di mana awal mulai diterapkannya kuli ordinat hingga berakhirnya masa kolonialisme, yaitu tahun 1942. Adapun metode penelitian dan pendekatan penelitian, untuk metodenya menggunakan studi pustaka,
sedangkan untuk pendekatannya menggunakan pendekatan historis. Sistematika penulisan sendiri, bab 1 terdiri dari pendahuluan, latar belakang, rumusan masalah, tujuan, manfaat, dan sistematika penulisan. Yang kedua, ada kajian pustaka yang terdiri dari konsep, teori, dan penelitian terdahulu. Yang ketiga, metode penelitian. Bab 4, pembahasan, serta bab 5, kesimpulan. Untuk referensi sendiri, saya baru menemukan 11 buku dan 8 jurnal yang diharapkan akan bertambah seiring penelitian yang dilakukan. Oke, Febianti, sudah selesai ke? Sudah, Bapak. Oke, hatur nuhun Febianti, suantena nembe teh ka kuping. Salajengna urang teraskeun ka presentasi ti Salsabila Adenia. Oge anu baris ngadugikeun proposalna 5 dugi ka 10 menit. Mangga dihaturanna Salsabila Adenia. Febianti di eta we di close. Salsabila Adenia tos aya teh Asan? Ya, Pak. Mangga sok teras ya. Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya akan menjelaskan tentang judul proposal saya, yaitu Perang Rusia-Jepang dari tahun 1904 sampai 1905 dan perubahan pandangan pertama-tama saya akan menjelaskan terlebih dahulu mengenai latar belakangnya. Yang pertama adalah yang kita harus mengetahui terlebih dahulu bahwa perang Rusia-Jepang ini ada konflik bersenjata terbesar pertama di awal abad 20. Nah, kenapa bisa jadi itu? Karena kita harus lebih tahu dulu. Kita harus mengetahui terlebih dahulu bahwa saat itu Jepang baru saja mengalami yang namanya restorasi Meiji. Nah, setelah restorasi Meiji itu terjadi, Rusia dan Inggris itu memiliki pengaruh paling kuat terhadap kebijakan keamanan nasional pemerintah Jepang. Seperti yang kita tahu bahwa di restorasi Meiji itu awalnya pemerintah Jepang tuh akhirnya membuka lagi negara Jepang setelah hampir 2 abad menutup Jepang. Nah, saat menutup itu hanya negara Belanda doang yang boleh masuk. Tapi setelah masuknya Amerika Serikat ke Jepang dan memaksa Jepang membuka negaranya, maka Jepang pun merasa bahwa mereka harus mulai belajar pendidikan Barat. Nah, setelah itu kapal Amerika Serikat boleh masuk, tapi di antara semua itu Rusia dan Inggris itu sendiri yang memiliki pengaruh paling kuat terhadap kebijakan keamanan nasional pemerintah Jepang. Nah, saat itu juga Rusia itu memiliki kebijakan luar negeri, yaitu untuk mengekspansi ke timur. Kenapa mereka mengekspansi ke timur? Awalnya ke daerah Balkan. Hanya saja saat itu mereka kalah dalam perang Crimea. Sehingga mereka satu-satunya cara mereka untuk mengekspansi adalah ke arah timur, yaitu ke arah sekitar ke arah Jepang dan semenanjung Korea. Nah, saat itu karena Rusia sendiri memiliki pengaruh paling kuat terhadap kebijakan keamanan nasional pemerintah Jepang, maka pemerintah Jepang pun mulai waspada terhadap langkah-langkah Rusia saat itu. Nah, saat yang namanya Transsiberia. Tapi pemerintah Jepang merasa bahwa Transsiberia itu tidak akan berakhir sekitar 10 tahun. Jadi mereka awalnya tidak merasa takut. Hanya saja saat itu Rusia punya tanda-tanda untuk mau menduduki Manchuria dan juga semenanjung Korea. Hanya saja Jepang sendiri tuh sudah ingin mengekspansi ke semenanjung Korea. Akhirnya Jepang memberikan kesepakatan pada Rusia untuk agar Rusia mengakui kekuasaan Jepang di semenanjung Korea, maka Jepang tidak akan mengakui Manchuria, tapi Rusia tidak mengakui kekuasaan Jepang di semenanjung Korea.
karena hal itu akhirnya Jepang menyerang Port Arthur dan menyatakan perang. Nah ini tuh ada tahun 1904. Nah perang itu terjadi di darat maupun di laut. Kalau di lautnya sendiri, angkatan laut Jepang yang dipimpin oleh Togohei Hachiro itu melawan angkatan laut Rusia itu Zinoviev Rozhesvansky. Nah tapi di angkatan laut ini yang menang ada Heihachiro. Kenapa? Karena Heihachiro sendiri merupakan salah satu, dia tuh berdasar kepada dia tuh belajar pendidikan angkatan laut dari Inggris, sementara si Zinoviev Rozhesvansky ini adalah mereka ini dia ini orangnya tidak tegas dan dia tuh tidak bisa melawan Togohei Heihachiro. Sementara kalau di darat sendiri pemimpin militer Jepangnya itu oleh Maresuke Nogi, sementara pemimpin militer Rusia itu dipimpin oleh Alexei Kuropatkin. Nah untuk di daratnya sendiri pun sama seperti, dia tidak beda jauh dengan angkatan lautnya. Yang menang itu adalah banyaknya Jepang yang dipimpin oleh Maresuke Nogi, karena sebenarnya Rusia pada saat itu pun dibilang oleh orang-orang Barat seperti kekuatan besar yang mau jatuh. Nah dari latar belakang itu sendiri saya membuat rumusan masalah menjadi 3. Yang pertama, latar belakang terjadinya perang Rusia-Jepang dan pandangan bangsa Barat terhadap Jepang pada saat itu. Yang kedua, bagaimana kronologi terjadinya perang Rusia-Jepang. Yang ketiga, bagaimana dampak dari perang Rusia-Jepang terhadap perubahan pandangan bangsa Barat terhadap Jepang. Nah, setelah itu, selama tujuan militer yang pertama adalah memaparkan latar belakang terjadi perang Rusia-Jepang dan bagaimana pandangan bangsa Barat terhadap Jepang saat itu. Yang kedua, mendeskripsikan kronologi terjadi perang Rusia-Jepang, dan yang ketiga, menganalisis dampak perubahan pandangan bangsa Barat terhadap Jepang. Nah, sementara manfaatnya dari penelitian ini saya bagi 2, ada manfaat teoritis dan ada manfaat praktis. Untuk manfaat teoritis sendiri adalah memperkaya penulisan sejarah seputar perang Rusia-Jepang, dan yang kedua dapat dijadikan referensi untuk penelitian-penelitian selanjutnya. Untuk manfaat praktis sendiri adalah memberikan manfaat bagi penulis dalam melakukan penelitian terutama dengan metode studi pustaka, yang kedua dapat dijadikan kajian bagi mahasiswa sejarah, dan yang ketiga dapat dijadikan referensi dan rujukan bagi pembelajaran sejarah di SMA ataupun di MA. Nah, untuk metode penelitiannya, saya memakai studi pustaka dan juga pendekatan historis. Jadi terdiri dari latar belakang, rumusan masalah, tujuan, manfaat, dan sistematika penulisan. Bab 2, kajian pustaka. Kajian pustaka ini terdiri dari teori konsep serta penulisan terdahulu. Bab 3, ada metode pembuktian. Bab 4, temuan dan pembahasan. Bab 5, simpulan, implikasi, dan rekomendasi. Untuk daftar pustaka sendiri, bukunya saya sudah menemukan 19 buku, sementara jurnalnya itu 7. Tapi semakin dengan beriringannya penelitian akan semakin banyak juga sumber-sumber yang akan saya pakai. Sekian dari saya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun Salsabila Adenia. Para mahasiswa urang tos sami-sami ngupingkeun presentasi ti Febianti Ajahra sareng ti Salsabila Adenia. Ayeuna simkuring baris masihan komentar ke dua mahasiswa eta sate acana panginten engke oge baris diteraskeun ku komentar-komentar mahasiswa anu sanesna. Tos katinggalnya ieu komentar di simkuring anu kahiji saleureusna upami abdi ngomentaran Febianti Ajahra atanapi oge Salsabila Adenia oge supados diregepkeun ku mahasiswa anu sanesna margi sok aya patula patalina sok aya kakaitna sareng mahasiswa anu sanes janten ieu teh supados diperhatoskeun margi seueur pisan anu sami dina hal-hal anu baris di komentaran ku simkuring. Janten dina ngomentaran ieu proposal penelitian sadayana oge sami dua we anu baris di komentaran. Kahiji ngeunaan fakta sareng interpretasi atanapi sabab musabab kasang tukang dina sejarah ta eta mah penting pisan.
Kaduana atuh anu aya patula patalina sareng sumber rujukan. Margi panalungtikan teh sakumaha tos didugikeun sate acana kedah aya kontribusina teu kenging sami sareng panalungtikan anu sate acana. Janten kedah aya bentena atanapi kedah aya sumbangan elmuna dinu hal naon sakumaha kapungkur tos ditegeskeun panginten anu kapungkur mah fokus dinu A ta penelitian saderek mah baris kana A+ atanapi kana B C saterasna janten kedah kitu ulah wungkul naon ngagugulung penelitian atanapi panalungtikan anu tos dugikeun ku nu sanes. Nya kitu oge ngeunaan Febianti Adjahra kalayan judul pandalungtikan sistem kuli kontrak di perkebunan Deli di 1880 dugi ka 1842. Janten cobi kedah rada jelasnya sareng kedah rada kuantitatif lah sakedik mah. Contohna eta Sultan di Deli teh nyewakeun tanah cing supados gaduh gambaran sareng perbandingan sabaraha sih sewa tanahna ka pihak swasta atau nepi ka pihak kolonial Walanda sareng sabaraha lami nah teras-terasan dugi ka zaman Jepang atau nepi dugi ka iraha yang ke aya patula patalina sareng kajadian-kajadian anu sanesna janten ieu peryogi pisan sabaraha hargana sabaraha gulden sabaraha juta gulden sabaraha ratus ribu gulden sewa tanahna sareng sabaraha lami eta supados upami kitu tangtos nu sanes ge aya tapi kumargi saderek eces sareng jelas ngadugikeun tah rada aya kontribusina nya. Oke kada dijelaskeun naon sih Undang-Undang Agraria 1870 teh kedah dijelaskeun margi ieu aya patula patalina sareng masalah sewa tanah. Nya ge tanah eta teh sanes nu pamarentah Walanda, sanes oge kagaduhan pihak swasta, tapi ku ayana Undang-Undang Agraria ieu ngajantenkeun pihak swasta, pengusaha Walanda atanapi pengusaha negara dengan tiasa nyewa tanah ka sultan, ka raja, ka saha wae gagedean Indonesia anu memang gaduh tanah. Janten ulah oge urang gaduh anggapan seolah-olah Walanda teh gaduh tanah teh nu gaduh tanah mah tetep raja, sultan, gagedean urang, para pengagung urang tapi disewakeun ka pihak swasta, ka pihak Walanda. Tah eta kedah jelas di Undang-Undang Agraria teh naon wae ketentuanna supados anu maca teh jelas nya gitu. Kalebet oge tadi nyebatkeun kuli kontrak aya pameget komo cenah ieu mah panalungtikan teh bade fokus ka kuli kontrak pameget atapi kuli kontrak istri cing sabaraha nu pameget sabaraha seueur anu istri kedah kitu janten nembe eta aya sumbangan elmuna nya pami teras-teras nyebat kuli kontrak eta mah nu sanes ge tos seueur nya tapi tinu tahun 880 dugi ka 1842 kuli kontrak pameget sakieu kuli kontrak istri sakieu kumari kitu margi upami tos aya datana engke nu sanes gaduh tafsir nu sanes janten kedah kitu kedah ngadugikeun engke dinu proposalna supados hal-hal anu sifatna kitu teh sumbangan ilmu lah eta kedah didugikeun ya. Kalebet oge naon kuli ordonansi teh undang-undang palanggeran peraturan naon palanggeran kuli teh kumaha bae sareng naon ari punali sanksi teh punali teh pinal sanksi teh hukuman nu pamungkas teh kumaha eta kedah dijelaskeun entong dugi ka naon seolah-olah pihak kolonial teh kejem pisan ku ayana kuli ordonansi sareng punali sanksi. Ieu oge kedah di pahami nya ku Febianti.
ulah oge gaduh tafsiran yen kuli kontrak ieu boh pamegat boh istri seolah-olah langsung ku pihak swasta ku pihak Walanda dicandak ti desana. Teu kitu nya. Kapan Walanda mah ti kapungkur oge ti zaman POC dugi karuntagna 1842 marentah teh henteu langsung ngan dugi ke kabupaten. Ti kabupaten, camat, desa mah eta mah kakawasaan pribumi. Janten tiasa wae numutkeun undang-undang kuli ordonansi ti Walandana mah meureun 100.000 100 gulden kangge hiji kuli teh. Supados kenging kuli kontrak. Tah ku bupati, ku camat, ku lurah, ku broker, ku sahabaya anu milarian eta meureun teu dipasieun eta duit 100 teh kalaka di warang we senang kege tenang cenah di ditu meureun raos. Janten seuseurna mah ditipu sareng ditindasna teh ku bangsa sorangan. Janten entong oge urang ngalepatkeun pihak Walanda. Sami sareng nalika Daendels ngadamel jalan raya. Kapan ti Daendels mah dibayar eta teh. Ngan ku bupati, ku camat, ku lurahna teu didugikeun ka rahayat anu midamel eta jalan. Sami sareng ayeuna TKI anu TKW anu ka Timur Tengah, anu ka Malaysia. Kapan kudunungan di Malaysia, di Arab Saudi, di Hong Kong, di Taiwan mah ageng eta teh gajihna. Tapi dipasikeun ka broker, dipasikeun ka petugas anu milarian eta TKW, eta kuli kadangkala sok diperes. Malian sok teu dipasikeun gajihna. Janten urang teh ngajelaskeun masalah kuli teh entong hayu we Walanda teh kejem, Walanda teh naon telenges. Sabari urang teh henteu terang duduk persoalan anu saleresna nya. Janten kedah dijelaskeun naon kuli ordonansi teh kumaha aturan-aturanna tantos unsur eksploitasina salesna mah teu aya. Non margina kena ku sanksi. Kapan nurutkeun perjanjian? Upami tos dibayar, upami tos deal saur tuan kebon, saur nu gaduh perkebunan nya kedah teras didamel. Ayeuna nembe didamel saminggu tos kabur atuh tangtos we dihukum. Janten cobi dijelaskeun naon kuli ordonansi teh, naon punali sanksi teh entong dugi ka seolah-olah ieu teh undang-undang anu kejem pisan, tapi salerosna upami urang ningal kenyataan kajian historisna ieu teh aya gap, aya naon hal-hal anu teu luyu antawis naon numutkeun aturan anu normatif sareng kumaha pelaksanaana di tingkat lapangan atau di tingkat akar rumput nya. Ieu teh penting pisan margi engke anu numutkeun pihak kolonial mah saleresna tos luyu sareng panginten standar minimal lah kangge kesejahteraan para kuli, tapi dieksploitasi ku bangsa pribumi sorangan, ku pejabat-pejabat pribumi sorangan. Anu kena tak kedah nama dibahas. Yen seueur kuli anu ditipu kieu teh nimbulkeun henteu puas. Sareng ke dinu zaman pergerakan nasional baris dibela ku tokoh-tokoh pergerakan. Pami sadarek maca buku Tan Malaka kantos nganjrek di Delhi, di perkebunan di Sumatera Timur, Sumatera Utara. Ningal pisan kayaan kuli anu ditindas lain ku pihak Walanda, lain ku pihak swasta perkebunan, ku bangsa sorangan, ku mandor, ku upas, ku petugas-petugas bangsa pribumi nya akhirna mah dibela. Engke oge baris aya patula patelina sareng revolusi sosial. Revolusi sosial di Sumatera Utara, di Sumatera Timur, wanci revolusi Maret 46. Dugika eta raja-raja bangsawan-bangsawan Kesultanan Melayu sanes di Delhi wae di mana-mana oge akhirnya direvolusi. Diturunkeun malih aya nu dibunuh oge. Janten saleresna mah naon ieu masalah-masalah sosial anu urang teu tiasa ngalepatkeun Walanda wungkul, pihak pemodal wungkul swasta, margi bangsa urang sorangan ge khususna pejabat-pejabat pribumi memang henteu jujur. Kapan revolusi sosial ditujukeun ke Walanda, ditujukeun ka
bangsawan nyalira, raja-raja nira, pejabat-pejabat pribumi. Anu dina zaman Walanda, oge dinu zaman Jepang, henteu leres ngatur masyarakat. Janten ieu anu kedah diperhatoskeun ku sanes pebianti bae nya. Urang nyerat sejarah mah entong dugi ka kamari tos dugikeun. Urang mah nu netral-netral we, nu analisna nu leres. Entong hayu memaki-maki Walanda, naon cek Walanda maneh teh incu aing lain. Walanda teh nini orang lain, naon lain, anu kuli kontrak ya dulur ulang lain, orang mah nganalisis anu logis we, sebab akibatna anu leresnya. Untuk kedah dugi ka naon ngagogoreng batur nya, ngagogoreng dengan margi upami urang ngagogoreng dengan kita dinu fakta-fakta sejarahna naon dinu ku Walandaan mah dinu leres aturanna mah leres. Tapi nah dinu pelaksanana oh berarti ku bangsa sorangan. Akhirnya mah kan ngagogoreng bangsa sorangan. Janten urang mah anu netral we penjelasanna. Sebab akibatna anu logis, anu rasional. Eta nyerat sejarah akademik mah kedah kitu nya. Kedah kitu benten upami urang nyerat pidato politik kangge para politisi mah mangga eta malah pokona nu sanes mah awon ngan urang ngungkul nu saya, tapi kan urang mah guru sejarah, urang mah calon sejarawan anu netral sareng anu logis rasional be nya. Teu kedah naon ngagogoreng Walanda atanapi pihak swasta atanapi batur kayak kalayan teh acan tangtos eta teh leres gitu kagorenganna. Janten ieu anu dimaksud naon oge bentena studi Febianti Adjahra sareng anu tadi nu atos-atos nya. Mangga urang tinggal ieu aya patula patelna sareng sumber rujukan. Saderek nyutat Yasmis, Rosidah Iyos, Yusmin Debi Ardiani sareng saya teh putra kelana. Kahiji henteu terang naon bentena studi saderek teh sareng anu tadi disebat. Kaduana henteu dicantumkeun eta nami-nami studi terdahulu teh di daftar pustaka kedahna Yasmis, Rosidah Iyos, Yusmin Debi lebetkeun di daftar pustaka. Yen saderek leres-leres ngayakeun panalungtikan dumasar kanu studi-studi sate acana sareng aya bentena. Janten tiasa bae Yasmin atanapi Rosidah mah ngeunaan A, saderek mah baris nambihkeun B. Eta periogi nya. Kalebet oge eta daftar pustaka anu sanesna. Janten upami kitu mah kesana teh sapertos pajangan, dipajang we daftar pustaka teh seueur. Ari dicutat henteu, dirujuk henteu. Kedana mah ti latar belakang masalah keneh tos didugikeun. Yasmin ngabahas ieu, Rosidah ngabahas ieu tapi kedah aya tapi na eta sumbangan saderek tina masalah ieu. Kalebet saderek tiasa we Anthony Reed, kalebet saderek oge ngutip pendapat Simkuring sanes ngeunaan artikel di Historia. Andi Swirta sudah melakukan studi tentang perkebunan di tapi kedah aya tapina. Janten panginten Ari Abdi mah aspek ekonomina perkebunan teh sareng kulit teh saderek mah baris mengkaji aspek naonna sapertos tadi misalkan aspek gender, aspek hoyong terang kumaha nasib kuli pameget, kumaha nasib kuli wanoja tah kedah aya bentena sakedik. Entong kesana sapertos daftar pustaka pajangan wungkul henteu disinggung sakedik-kedik acan. Henteu oge dicutat dikutip dinu latar belakang masalah. Janten kesempatan saderek kangge ngadugikeun yen proposal panalungtikan saderek teh benten sareng anu sanesna dina latar belakang masalah kedah didugikeun. Engke dinu laporan nya dinu makalah lengkapna. Janten tong dugi ka latar belakang masalah teh sapertos pidato palurah teh aya rujukan hiji acan. Janten sadaya anu aya dinu daftar pustaka kedah muncul dinu latar belakang masalah. Sadaya anu ngeunaan metode daftar pustaka ngeunaan metode kedah muncul dinu metode. Janten ieu sanes ka Febianti wungkul kanu sanes ge sami entong dugi ka daftar pustaka teh ngan agul ku payung butut wungkul.
pajangan wungkul. Waduh, loba geuning daftar pustakaan nya eta mah pamer ari dikutip nama henteu tangke pembaca teh tiasa kitu. Janten ieu sanes ka Febianti wungkulnya kanu sanesna oge cobi daftar pustakaan teh acan digunakeun eta teh nya ge seueur. Cobi engke dinu makalah lengkapna kutip dinu latar belakang masalah panginten oge dinu metode supados aya bentena studi sederek teh aya kontribusina dina widang ilmu sejarah. Rupina kitu ngeunaan Febianti Ajahra. Kadua ayeuna ngeunaan proposalna Salsabila Adenia. Perang Rusia Jepang dan perubahan pandangan bangsa baratnya terhadap Jepang. Sakumatos didugikeun sate acana sejarah mah balis langkung kataji baris langkung sae upami urang ngabahas figur. Saderek memang nyebat figur tapi ari ngan nyebat wungkul mah eta kirang aya kontribusina. Jangan upami saderek ngan nyebat wungkul Andi Swirta dosen sejarahnya sadayana ge terang. Tapi saha Andi Swirta teh? Nah, eta kedah dianalisis. Jantan ieu perang Rusia Jepang oge saderek memang tos nyebat. Nami Togo Haihashiro, Zinori Rojestenevski, sareng nu sanes-sanesna. Oke. Tapi rupina teh acan eta teh acan dianalisis saha Togo Haihashiro teh, saha Zinori teh, saha Marisuke Nogi teh, saha Alexei cobi dianalisis. Biografi anjeunna keterangan ngeunaan anjeunna entongan nyebut nami wungkul buah seueur namina Togo Yahishiro teh nya. Janten peran ieu masing-masing ti Jepang boh ti Rusia cobi dianalisis supados saatosna dianalisis oh pantes we Jepang teh kenging perangna margi da Togo Yahishiro mah kieu margi da Marisuke Nogi mah kieu pendidikanna kieu latar belakangna kieu kasang tukangna kieu tah janten cobi rada analisis biografi pelaku-pelaku sejarah supados gaduh kontribusi. Janten saderek engke tiasa nyerat nu sanes mah ngabahas perang Jepang teh ngeunaan eta we umum ari simpuring mah hoyong analisis ieu tokoh-tokohna figur-figurna anu berperan dina perang Rusia Jepang. Nah eta nembe aya sumbangan tah upami kitu mah sareng rada benten panginten sareng studi-studi anu tos aya nya. Pami teras-terasan nyebatkeun perang Rusia Jepang eta mah tos seueur buku teks SMA ge kitu nya. Tapi pami saderek ditambihan nganalisis figur-figur tokoh-tokoh anu berperan dina eta perang Rusia Jepang saderek baris aya unggulna skripsi saderek nya. Nya kitu oge ngeunaan dampak perang Jepang ieu rupina mah ulah wungkul kumaha pandangan bangsa barat ka bangsa Asia margi ieu perang Rusia Jepang teh aya pengaruhna ka Indonesia. Janten salah sawios naon janggelekna kebangkitan nasional di Indonesia awal abad 20 teh aya salah sawiosna ti pengaruh ieu perang Rusia Jepang. Nu disebatna kebangkitan bangsa kulit berwarna. Kapan Jepang mah koneng sanes ari bangsa Rusia mah sami sareng bangsa Eropa kulit putih, kulit bodas, bule. Urang mah kulit sawo matang, upami nu hitam manis, upami nu eta mah sawo buruk mereka. Tapi boh Asia, boh Afrika eta disebatna kulit berwarna, eta aya pengaruhna. Margi salami ieu aya anggapan yen bangsa kulit putih mah superior. Moal tiasa dikawonkeun ku bangsa kulit berwarna, boh kulit kuning, boh kulit coklat, boh kulit hideung. Janten ku ayana perang
ieu teh nunjukeun yen bangsa kulit kuning oge Jepang tiasa ngawonkeun bangsa kulit putih. Janten kedah disinggung pengaruh ieu perang ka Indonesia. Margi skripsi saderek diserat di Indonesia nya. Nya kitu oge ngeunaan sumber rujukan nya sami sareng tadi sareng saha Febianti. Entong dugika hayu daftar pustaka dengan pajangan wungkul nya. Janten kedah nunjukeun minimal engke dinu latar belakang masalahna yen studi-studi anu tos dilakukeun sakumaha katingal dinu daftar pustaka teh aya bentena sareng proposal panalungtikan saderek. Janten tadi panginten nu sanes mah seseueurna teh ngabahas perang Rusia Jepang teh umum we. Tapi skripsi sim kuring mah misalkeun bade nganalisis eta tokoh-tokoh anu berperan. Tiasa bae tos aya anu nganalisis tokoh-tokoh anu berperan tapi nu sanes mah kira ngabandingkeun contohna. Ari salsabila mah hoyong ngabandingkeun tokoh ti Jepang sareng tokoh ti Rusia, ti angkatan lautna, ti angkatan daratna panginten ti Jepang sareng ti Rusia. Janten kedah kitu, kedah aya daya benten sareng nu sate acara entong pajangan wungkul nya. Nya kitu oge saya baca eta ti acan di cutatnya bukuna Lotop Stodan. Ieu tos diterjemahkeun ka bahasa Indonesia. Janten nasionalisme golongan kulit berwarna ku sabab ayana perang Jepang Rusia. Cobi pilari di embah Google Lotop Stodan ngenahan nasionalisme bangsa-bangsa Asia Afrika di pangaruhan ku perang Rusia sareng Jepang. Janten rutina kitu salsabila adenia oge kanu sanesna ieu nya yen daftar pustaka teh kedah dicutat, kedah dikutip dinu bab hiji khusus nama biasana dinu latar belakang masalah. Upami saderek nyantumkeun daftar pustaka ngeunaan metode sejarah atuh kedah disimpen dinu metode sejarah. Kapan saderek ngabahas metodena naon tah eta teh kedah dikutip, dicutatnya entong pajangan wungkul. Janten ieu kudu sanesna ge cobi nalika engke masihan makalah lengkap 2 minggu saatosna presentasi oge nu sanes-sanesna nya oge henteu dipresentasikeun nalika masihkeun makalah lengkapna eta proposal daftar pustaka teh ulah ngan ukur pajangan. Teu aya hartosna. Da sanaos saderek pamer daftar pustakana seueur tapi ari latar belakang masalahna pidato lurah mah teu aya kutipan mah kaget naon berarti saderek teu maca salosna mah teu acan maca daftar pustaka anu dipajang eta. Rupina eta anu tiasa dikomentaran ku sim kuring. Hatur nuhun kana perhatosanana panginten lumayan tah tos 45 menitnya. Urang dipungkas bae ayeuna mah kuliah urang dinten ayeuna anu sakale deui ieu teh mangrupikeun kuliah pamungkas kangge sim kuring mah margi minggon payun baris ngawitan Ibu Leli sasarengan sareng saderek tapi makalah lengkap anu tos dijadwal ku sim kuring tetep kedah lebet supados saderek kenging skor nilai ngeunaan proposal penelitian. Janten sakumatos dugikeun sate acana mata kuliah SPKI konten mah teu aya UTS, teu aya UAS. Produk akhirna teh nyaeta ngadamel makalah proposal lengkap panalungtikan skripsi. Anu baris dipeunteun, anu baris dinilai ku abdi sareng ku Bu Leli. Janten mangga anu bagian ke ngempelkeun makalah boh dinten ayeuna boh mingguan payun dugi ka saterasna kintun ka email sim kuring margi baris dipeunteun ku sim kuring. Panginten dinu ngadamel makalah lengkap mangga perhatoskeun naon-naon anu tos dikomentaran ku sim kuring. Tingawitan dugi ka dinten ayeuna. Kalebet eta
cing kumaha carana supados daftar pustaka teh hirup entong janten pajangan wungkul kedah dicutat kedah dikutip dina latar belakang masalah nya. Janten entong dugi ka aya hiji kajadian naon daftar pustakana naon seueur tapi henteu dicutat hiji aji acan. Nya kitu oge dinu sia sok mindeng ya dinu latar belakang masalahna nyebatkeun pengarang penulis nu sanes tapi ditingali di daftar pustakana teu aya tah eta oge sami naon henteu sae nya janten memang naon syarat seorang akademisi mah kedah gitu, kedah rajin, kedah tekun nya, kedah teu kenging lepat nyerat, janten ieu sok disebatna teh asketisme intelektual. Janten urang mah kedah rendah hati lah janten seorang calon akademisi teh kumaha carana nalika nyerat, nalika ngagunakeun sumber-sumber nu sanes teh jujur. Henteu asal nyerat, henteu lepat nyerat nya. Rupina eta anu tiasa kapihatur, mangga urang pungkas bae kuliah urang dinten ayeuna ku sasarengan ngalapadskeun hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Urang baris gentos ka WhatsApp group dugi katabu 15.30 sanes kangge ningal komentar-komentar saran-saran singket ti para mahasiswa anu sanesna oge KKM mangga supados di absen sahabaya anu tiasa hadir katinggal mah aya 20 hiji dinten ayeuna supados didugikeun ka simkuring kangge buktos hadir dina perkuliahan Zoom meeting. Manginten ari dina WhatsApp grup mangke baris katinggal ku simkuring. Ya hapunten oge dinten ayeuna simkuring kuliahna ngangge laptop janten panginten suantena kirang jelas. Oge gambar simkuring kurang jelas margi komputer anu ageungna rada aya masalah. Mangga hatur nuhun sakitu anu tiasa kapihatur. Sampurasun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.